Dicaritakan aya budak anu kacida paditna anu ngaranna Si Koret. Dina hiji poe manehna kadatangan aki-aki. Assalamualaikum, Kasep. Kasihan Aki. Aki belum makan 2 hari. Waalaikumsalam. Apa ya Aki meminta-minta kena dia? Kan saya bukan cucu Aki. Atuh, kasihan Aki, Kasep. Enggak ada. Ya minta maaf atuh, Kasep. Jangan marah-marah atuh kalau tidak mau ngasih Aki. Sana berisik. Isukna di sakolah. Assalamualaikum, selamat pagi anak-anak. Ibu, sekarang Ibu mau ngajar PR rekaman juga. Usahaan untuk mengerjakan PR. Jadi, kamu berdiri berarti tidak mengerjakan PR. Bukan, Bu. Kenalan aku. Entah, Bilma merasa kasihan sama Ibu dari tadi berdiri wae aya nu ngaturan. Sekarang orang diajar nyanyi ya. Maju. Bintang kecil di langit yang biru. Udah bagus, sekarang Rani. Cicak-cicak di dinding. Gedean dikit aku. Tokek-tokek di dinding. Kurang gede. Komodo-komodo di dinding. Kurang gede kan ya? Buaya-buaya di dinding. Lebih gedean teh bukan hewannya tapi nilainya. Beresna jam pelajaran, si Nadia teu keluar kelas datang babaturanna anu Audia jeung Endin. Heh, kenapa kayak yang kesel? Kemarin ada aki-aki lagi saya, terus saya udah kan semuanya. Nadia, jangan gitu kamu teh. Lewat saya. Heeh, terserah kamu itu juga. Tapi jangan gitu juga caranya. Kalau kamu punya mah dikasih aja. Itu datang sedekah. Ada saya tuh cari uang kan susah. Heh, mau kemana kamu? Dikasih tahu teh malah pergi. Kamu mah. Si Adi jeung Audia tuluy indit ka keluar kelas. Euis, Ina jeung Endin akhirna ngomongkeun si Koret di kelas. Hei, kalian tahu nggak soal si Koret Nadia? Enggak, emang ada apa gitu? Eta, kemarin ada aki-aki minta-minta sedekah ke rumah si Nadia. Terus kunaon? Tapi tidak dikasih masa, malah dimarahin sama si Nadia. Alah, itu mah kebangetan banget si Nadia sama aki-aki teh. Ah, udah si Nadia mah sudah punya koretna. Sekolah beres tuluy kabeh murid baralik. Pas nepi imah, aya aki-aki nu kamari ngetok deui imahna si Koret. Punten, assalamualaikum. Punten, masih ingat gak sama Aki? Aki yang kemarin di sini. Sahanya nggak tahu atuh. Aki mau minta sedikit air mah. Pergi sana. Si Aki milih balik, sabari ngecelakeun cai panon lantaran nyeri hate ku omongan si Nadia budak koret. Sebab hati Aki sudah sakit, Aki kutuk mana jadi batu. Kabar lamun si Nadia ngusir aki-aki nu menta cai kasebar di desa jeung sakolah. Sabab manehna disebut si Nadia budak koret. Akhirna si Nadia dikutuk jadi batu. Pesan moral dari drama ini, ketika Anda berbagi, Anda bukan hanya memberi, tetapi juga menerima kebahagiaan yang tak ternilai.